saleh wa bari. Amin. Panganten jadi moal cari benzin mah moal. Oh, burang mata dini disisiran, biasanya siran ku sorangan dipangisiran ku. Tuharudang digala berang. Biasana gerek angkat-angkat disapatu ku sorangan disapatuan. Raja saha dihormat tadi mah ibu ngan sapoe-poe. Sapoe-poe. Tah gelis kaset anjeun teh bahagia teh ngan sakitu. Enjing mah wallahu alam. Can mungguhing can karuan. Da ceuk tadi ge jalma hirup di alam dunia mah moal angger. Paman aropah lam ya proh lirokoin walam yahzan lisidatin. Jadi lamun anjeun nuninga kana rupi alam dunya di mana anjeun dipendakeun jeung kabingung jeung kasusah anjeun moal minder baka enjon biasa insya insya teu benten Nabi Ayub alaihis Nabi Ayub ibu dipapasihan panyawat sakitu abotna ibu seuri bae. Aya di urang nu gering seuri aya. Ai biasa nu gering naon? Kunaon abdi? Kelalaian awak. Geus sabaraha dinten? Geus mah poe. Kacaturkeun kacarioskeun Nabi Ayub alaihi salam teu kacatur gegerem ibu. Naon pada melanana? Maos tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Aya di urang nu geuning kadengena macan eta aya. Aya moal. Oh aya ieu. Ulah moron marang Nabi Ayub sakeudeung geuringna. Nabi Ayub udurna ibu 30 taun. Sabaraha cenah? 30 taun. Sok lamun urang panterang sana aya nu geuring 30 taun kira-kira geger moal. Dai ake-ake ngadoa. Penuh aja, naon ki? Saya mau depaye. Jenengan nah yang paye, mau istirahat. Di mana? Di jero kubur. Di jero kubur tempat istirahat itu. Kemarin. Ya selama budak di sekolah, isuk di bekelan ku ibu Ramana, dilebetkeun jam 7. Jam 8 keluar istirahat bener eta mah bisa yogikeun seblak cemilan es campur baklor cilok es ai di jero kubur aya tukang es yeuh aki di jero kubur mah lain tempat istirahat ora tempat lain tempat siksaan. Mun karena kieu teh ayana bibinya lamun aki geus ditanya teh bisa jawab. Waduh. Mun karena kieu teh ngambek di ditu. Oh, hayu dombong lah. Bisa disilah kecak cing. Oh, dombong. La ilaha illallah. Mintahu jannah. Thank you.
kunjina suara gate la ilaha ibu hoyong ka suara ga osok maros kalimah eta keriraha okakara. Jadi lamun jama di bumi sagala aya, di bumi sagala aya bakakak aya sambel.